ketemuan yang seseorang lelaki yang tampan atau ganteng. Di Jawa di profil nama ganteng gak sih man, tapi nak tadi di tangguan kembang-kembang teh panjang seberang tuh. Mariam, ayo si Markona kemana? Palingnya nyana nongkrong di itu tuh di Jamban, di Dalbar. Duh, yuk, ya mas gitu loh kebal. Mariam, nama itu Markona tuh. Oh iya, ngajen tuh nama kok si Markona. Oh, samparkan deh. Ayo gua jumuk di itu kali ya. Di hompa ini ke dia. Karung main karung, ayo kate pakai karung. Kunaon itu Markona, ngacaprak bae. Siapa? Maklum lah ngaranna ge jelema saparapat. Woi Markona, jangan udah kamu sukuan kan? Sia kurang nara yang suku aing. Suku sia malang didingan tekadala. Atuh mata siapa nam bae. Bani tak aja lah suku aing kersa gede kieu ge. Geus sieun duduk lah. Markona sia karena didi sorangan bae, anu nyulik sia. Nyaha anu nyulik sia. Atuh hajeun aing nu nyulikna ganteng kos Aldebaran mah. Mending anu nyulik kos Aldebaran mah, eta mun ka tukang koran. Markona sia kenangguan sa di dieu. Sia nyaho aing na kerangguan saha. Ya jala ya foto na ya. Tuh ganteng biasa kan? Saya teh sia, Markona. Iya lalaki, gebetan aing, ganteng kan tuh, ganteng biasa ya, dekatimu aja aing. Wah, iya, awewe anu kenalan di Facebook. Markona, saya serius karena gue andil meta. Serius lah, bukti aing aya di dia. Amun siap terpercaya duanya nya. Tangguan di dia, tapi sia ulah barogo kan nanya. Emang sih geus pernah katimu anjing jelema eta? Can pugu karek endeup. Markona, aku datang. Markona, Markona. Markona, emang nu katimu anjing sia saha ngaranna? Jaya nyaho, mantap bang ngaranna ge kos artis Korea. Ye, bang. Laku orang Korea memang panganan. Anu ngaranna Markona pasti anu tengah. Sesuai dengan foto. Markona, Anu ngageurkeun sia. Sahanya? Wih Markona, jeleukeun ge. Eta sahanya kos jelema PA bae. Iya, gue gitu nyaho. Markona, abang ini Bambang yang kenalan di FB. Markona, sia teh salah deui, eta nu kenalan jeung sia yang di Facebook. Di foto nama kos jungkok, pas datang nama kos bangkong. Nyaho aing ge. Aing kitu mah bener urang kabur yuk. Markona, jangan kabur.